Nur, Nya ce, kieu Nur, urang kan dek maya ciciran motor. Udah ke ATM ini jauh, jeung panas Nur. Maneh bisa teu Nur, nulungan urang tulungan Nur, milu transfer. cik mana nomor rekeningna? Oh iya Nur, Oh nya, dek di TF sabaraha ce? iya duitna 700 Nur. Oh 700. Kelanya ce, Nya, geus berhasil ce. oh nya Nur. Nur, screenshotkeun nya, kirimkeun kana WA urang. Oh nya, KWA ece nya. Nya, ieu duitna Nur. Eta Nur, nu 200 na ku urang diinjem heula nya. Soalna tadi dipake balanja, jadi kurang duitna Nur. Teu bisa kitu ce. Nah, hata ngomong ti mimiti, teu bisa kitu. Isu pokona mah poe Sabtu ku urang dibayarna. Nya, piraku jadi urang nu nanggung. Nya teu nanaon atuh Nur, pira oge 200.000. Engke poe Sabtu ku urang dibayar, dikadiekeun duitna. Ce, teu bisa kitu ce. Pokona mah engke poe Sabtu ku urang dibayar, duitna dikadiekeun. Kumaha ieu teh jelema ditulungan teh kalah kasangeunahna. Ce, duit anu kurang 200 teh kumaha? Nakajempe wae. Pan urang geus ngomong ka maneh Nur, ku urang duitna dibikeunna poe Sabtu. Lamun ayeuna urang can nyepeng duitna Nur. Teu bisa kitu ce. Pan ti mimitina oge ece teu ngomong nanaon. Nah bisa cigah kitu. Nya, lamun urang ngomong ti mimiti, engke maneh moal daek. Enggeus, engke ge dibikeun Nur, engke ge dibikeun. Ya Allah, mun sieun teh dibikeun duitna pira oge 200, teu loba. Engke poe Sabtu dibikeun. Soalna kamari eta hari terakhir transfer, karena cicilanna teu bisa ditunda. Jadi urang injem heula ka maneh Nur. Urang mah embung ce, kumaha sih? Enggeus lah, tenang we, engke ge bakal dibikeun. Cigah naon wae. Engke poe Sabtu duitna moal kabur deket ieu imahna ge. Mun teu percaya datang we ka imah, engke ge dibikeun duitna. Geus ah. Awas we, lamun manehna isuk penta tulung deui, moal ditulungan deui. Nur, urang nyokot heula ieu nya, catetkeun heula we. Naon eta ce? Ih, maneh mah, urang nyokot heula ieu, catetkeun heula we biasa. Heuh ce, dek hutang heula. Nya, urang ngahutang heula Nur, catetkeun heula we. Ayeuna mah abi teh ngahutangkeun ce. Main cokot wae. Heula simpen heula etana. Nah, emang kunaon kitu Nur? Ayeuna mah urang teh ngahutangkeun ce. Nah, maka jeung teu ngahutangkeun Nur. Nya henteu we ayeuna mah. Nya, nah make jeung teu ngahutangkeun ka urang Nur. Naon masalahna? Nah, bet teu ngahutangkeun ka urang. Pokona urang teu ngahutangkeun. Aneh. Nah, tukang warung teu ngahutangkeun. Emang kunaon Nur teu ngahutangkeun? Nya teh kunaon? Kumaha urang we? Warung-warung urang? Nya, kunaon alesana? Nah, naon alesana bet teu ngahutangkeun? Urang kudu nyaho alesana Nur. Alesana Nya, pokona mah ayeuna mah jualanna keur sepi, harga-harga pada naik. Jadi urang ayeuna mah teu ngahutangkeun. eta mah resiko tukang warung. Tetep we kudu ngahutangkeun. Edek jualanna sepi, edek jualanna rame. Dek naik harga, dek nanaon oge. Tukang warung mah tetep kudu siap dihutangan Nur. Cek saha kudu siap dihutangan. Aturan ti mana eta ce? Ya kumaha urang ya tuh ce dek ngahutangkeun dek henteu oge. Urang nu usaha, urang nu ngawarung, ece tong atur-ngatur. Atuh ayeuna kumaha Nur? Urang dek ngahutang dibere moal. Pokona mah teh ngahutangkeun. Dalam bentuk apapun, alasan apapun. Henteu bisa. Ulah gitu Nur, dihutangan mah geus resiko tukang warung. Resiko tukang warung mah untung rugi capek eta resiko tukang warung mah.
nya geus tutup we Nur warungna ari sakirana mung di hutangan mah teu kudu ngawarung lamun mung di hutangan mah da tukang warung mah kudu siap di mana-mana oge di hutangan geus Nur tutup we teu kudu ngawarung lamun mung di hutangan mah di mana-mana oge lamun jualan mah kudu siap di hutangan lain ulah urang jualan cek tapi lamun ece teu boga duit ulah datang ka warung